Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma shalli ala nabiyil hasimi Muhammadin wa ala alihi wa sallam taslim. Ilahi anta maqsudi wa ridhoka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang atas qudrat dan iradat Allah kita semua bisa melangkahkan kaki kita untuk pergi melaksanakan sholat subuh berjamaah. Berat, memang berat. Kita harus menanggalkan selimut di waktu yang dingin. Seharusnya kita selimut diangkat, tidur lagi, enak menambahnya. Tapi selimut eta kurang disingkirkan karena mendengar panggilan Allah. Menjambut panggilan Allah, menghadiri panggilan Allah. Lamun bapak ibu dipanggil ku hiji pejabat, anggaplah misalkan anu deket camat, dipanggil misalkan Pak Iwan ada panggilan nih dari camat dengan surat resmi, pasti ngaraos bingah ngangge angkian anu sae, ngangge batik anu sae, ngangge kopiah misalkan. Oke, wangi-wangian minyak sengit darek panggil. Ditaros urusan itu. Pada ka mana Pak Iwan? Aya panggilan di mana? Di Pak Camat. Nah, gaya. Da bade ka seorang pejabat. Dipanggil. Iya, orang dipanggil ku Allah anu ngagaduhan segala rupana. Anu musik malikeun urang, anu masihan rezeki ka urang, anu masihan kanikmatan ka urang, anu teu kinten agungna, teu kinten seurna. Tidur teh merupakan satu kenikmatan dari Allah. Karena orang banyak yang tidak bisa tidur. Walaupun uang banyak, dia tidak bisa tidur. Karena memikirkan hartanya, yang akhirnya bukannya harta membawa ketenangan, ternyata harta itu bisa membuat dia tidak bisa tidur. Karena apa? Karena tagihan belum datang, atau apa? Karena tagihan, sedangkan saldo masih nol, sedangkan tagihan sudah ada. Kumaha mikirna ieu? Tagihan tos aya, ari saldo kiriman tinu sanes, cacan ayo dongkap. Bingung, tidak enak tidur. Walaupun mungkin dia perusahaan banyak, harta banyak, tapi tidak bisa tidur. Mendingan orang boga harta ratusan juta, ratusan miliaran, tapi tadi orang tidak bisa tidur, atau mendingan orang teh boga artos, misalkan aku 100.000, tapi orang teh alhamdulillah bias tos aya urang kali misalkan tos sarakola, tos kebiayaan, tos kebayaran dengan gitu. Daripada orang gaduh miliaran tapi pengeluaran lagi miliaran deui.
Jangan sangka orang yang penghasilannya misalkan dia ratusan juta, dia utuh ratusan juta. Tidak. Kadang penghasilan ratusan juta, pengeluarannya juga bisa jadi melebihi. Nikmati Allah, orang bisa ngehadiran panggilan Allah, melaksanakan sholat subuh berjamaah. Mudah-mudahan amalan orang sadayana yang barusan kita laksanakan sholat subuh berjamaah, semoga kita bisa istiqomah. Semoga Allah menerima amal ibadah kita, yang terkadang kita ibadah teh jauh tina kahusuan ibu sadayana. Tebih tina khusuk mah orang teh ngan sakadar ala kadana orang ngelaksanakeun perintah Allah, ngagugurkeun kewajiban rumasa ngan sakadar orang teh ngan ngagugurkeun kewajiban belum orang teh sepenuhnya melaksanakan ibadah itu betul-betul keluar dari hati kita. Nggak terasa dari tahun ke tahun, kita sebentar lagi kita akan menghadapi tahun 2024. Asa cekene ibu sadayana. 2023 tinggal 1 hari lagi, 1 ini besok udah tanggal 1 2024. Asa cekene ningali lamun urang ningali ka urang kali cekeneh kamari urang kali teh digegeno di mandian bayi kene ayeuna tos jalan kamari namanya kene tos jalan ayeuna tos sekolah. Ternyata umur kita urang terasa lihat di ngacanya umur kita teh ternyata tos tengah tuh. Orang anu tadina kamari anak ayeuna tos janten bapak gaduh anak. Kamari gadis kene ayeuna tos janten ibu. Ye teh karos waktu dari waktu ke waktu kita sudah terlewati. Pertanyaanna waktu orang sadayana nah diperbanyak orang ibadah ka Allah, nah orang kena ukur waktu teh berlalu begitu saja. Allah dugikeun ka sumpah wal asri demi waktu demi masa. Saestuna jalmi-jalmi aya dina karugian, rugi ternyata orang teh. Waktu yang sekarang dengan waktu yang tadi malam orang terlewati itu tidak sama. Waktu pun waktunya 24 jam berbeda kesempatan. Waktu yang kemarin berbeda dengan yang sekarang. Oleh karena itu kita jangan terpaku tong inget-inget bae waktu anu siang telah lalu. Tong ngemutan wae anu waktu anu kalewat. Waktu yang telah berlalu itu sudah. Jangan kita mengingat-ingat kesalahan yang telah lalu. Boh ka caroge ibu, boh ka istri ibu. Diimut-imut wae kesalahan teh, padahal kebaikannya lebih banyak. Jangan terlalu mengingat-ingat kesalahan yang telah lalu. Ibarat orang naik hiji kendaraan, ibu, ketika kita menyetir pasti fokus kita ke depan terus ke jalan. Sekali-kali kita melihat spion itu ke belakang, sekali-kali saja. Kalau kita terus melihat spion, nabrak tuh. Ayo ya ningali spion, ilah melangkahna, kapan melangkahnya kalau kita terus melihat spion. Fokuslah ke depan. Hanya kali-kali kita melihat ke belakang supaya jadikan pengalaman. Waktu yang telah berlalu jadikan sebuah pengalaman. Itu baiknya kita teruskan, yang buruknya kita tinggalkan. Jadikan cermin pengalaman keburukan yang kemarin, jadikan pengalaman supaya jangan terulang lagi di yang akan datang. Itu. Kenapa? Kalau kita berfokus terus kepada yang kemarin, kepada tahun-tahun yang kemarin, kita tidak bisa maju ke yang akan depan.
ke waktu yang akan datang, yang akan datang. Fokus yang sekarang, waktu yang sekarang yang sedang kita hadapi. Kemudian tong terlalu memikirkan teuing anu kapi ka hareupeun. Karena apa? Kita belum tentu nyampe. Nah, ini misalkan kita istri ini dari suami tadi dikasih uang, nih Pak, ini Mak, ngasih uang misalkan 500.000. Kok imut tadi pikiran 500.000. Bayaran budak 100.000. Jeung dengan sangu tiap hari misalkan 100.000. Ayeuna mah harga-harga mah. Kumaha ya KPK hareupeun. Geus sing ayeuna. Ieu boga duit 500.000 kumaha jalanna supaya 500.000 itu mah kumaha isukan tong di pikiran isukan. Jangan memikirkan yang depan karena kita belum tentu ke depan. Apa kita akan nyampe ke hari esok? Udah aja yang sekarang gunakan. Sisanya mungkin kita buat besok supaya ada keperluan yang mendadak. Jadi jangan selalu terfokus kepada yang kemarin, jangan terlalu memikirkan yang ke depan. Yang sekarang saja yang sedang kita hadapi, itulah waktu kita yang sekarang, yang kita sedang tempuh. Para wargi sadayana dina ieu kesempatan urang ngalap mangpaat kita benar sohibul ibad kaya Syekh Muhammad Nawawi Umar Al-Bantani. Mudah-mudahan urang sadayana teh ngambil manfaat ieu hasil karya dari seorang ulama yang terus berkelanjutan. Manfaatnya walaupun dia sudah meninggal dunia, tapi kita bisa merasakan manfaatnya dari tulisan-tulisan beliau. Karena pada hari ini kita akan mengambil tema manusia yang bermanfaat untuk orang lain, maka kita ambil contoh bahwa orang yang bisa bermanfaat untuk orang lain itu contohnya seperti ini. Seperti kita membuat hasil karya, buat buku. Ini salah satu contoh. Membuat suatu makalah yang orang lain bisa mengambil manfaat dari makalah tersebut, dari buku tersebut. Dan ini akan mengalir terus walaupun kita sudah meninggal dunia. Oleh karena itu, jika kita ingin menjadi orang yang bermanfaat untuk orang lain, maka kita meninggalkan hal-hal yang baik, yang lama, maksudnya dalam arti hasil karya kita itu bisa dinikmati oleh anak cucu kita, anak cucu kita. Itu ya. Walaupun kita sudah meninggal dunia, tapi orang lain bisa mengambil manfaat dari hasil kita. Makanya orang-orang tua dulu, walaupun sudah tua, nanamlah tangkal buah. Ini, nanam misalkan tanggal jambu, nanam tanggal kalapa. Ditaros, Pak. Kanggo naon nang kata tangkalan pan bapak teh sepuh. Mungkin bapak teh aya usia misal 30 tahun. Lain keur bapak, keur anak incu. Nah, jadi dia pikirnya ke depan. Atuh teu bisa dinikmati ku urang atuh ku anak incu urang. Itu. Nanam ayeuna tanggal buah teh buahan teh misalkan anggap pernah 10 tahun. Umur bapak terus 70 tahun atau 80 tahun nyampe 80 tahun. Tapi kan baik. Sugan ke dinikmati ku anak-anak itu urang. Ku keluarga urang ke. Ku uyut urang. Ini ngambil contoh bermanfaat untuk orang lain. Mudah-mudahan kita juga bisa menjadi manusia yang bermanfaat untuk orang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Fal maqallatul ula min munibahati sananiyati maruya anna Nabi sallallahu alaihi wasallam diriwayatkeun ti kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahum qala. Sabda Rasulullah
khoslatani la syai'un afdalu minhuma al-imanu billah wa naqu lil muslimin. Dua perkara yang tidak ada sesuatu pun yang lebih utama dari dua perkara, yaitu iman kepada Allah dan bermanfaat bagi sesama muslim. Yang pertama kata Rasulullah adalah iman kepada Allah. Iman dulu. Rasulullah, barang siapa yang beriman kepada Allah, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhiri, barang siapa yang beriman kepada Allah dan kepada hari akhir, falyasil rahimah, sambungkan silaturahmi. Jadi yang pertama iman adalah ke Allah, kayak nyambung silaturahmi. Ya Rasulullah, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhiri falyukrim jarahu. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan kepada hari akhir, muliakanlah tetanggamu. Tuh. Iman heula ka Allah. Jadi jangan manu iman ka Allah jeung iman ka akhir mah sok ngamuliakeun tetangga. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhiri falyukrim dhaifah. Sajar mun iman ka Allah yang ka akhir muliakeun tamu iman pokoknya penting. Nah, sekarang banyak orang yang tidak beriman, misalkan non muslim tapi baik, dermawan, itu alhamdulillah, tapi dia hanya mendapat pujian dari kita, oh dermawan saja udah dermawan. Dia melahir wallahu alam. Kenapa? Karena anjingnya belum iman kepada Allah. Dia mah hanya mendapat pujian dari dunia saja. Terlaku orang yang dermawan, seorang yang baik budinya, gitu aja. Jadi imannya ke Allah, muliakeun tetangga. Dikeun ka Sayyidina Ali, ku ngupingkeun sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku kedahna Rasulullah ngamuliakeun tetangga. Sayyidina Ali bikin nganggap seolah-olah tetangga itu adalah ahli waris. Baduh anggapan bahwa saking harus memuliakan tetangga, kata Rasulullah, seolah-olah kaya-kaya tetangga itu soal ahli waris. Saking ku harusnya memuliakan tetangga. Kenapa? Karena lamun urang gaduh kararapat, gaduh urang kamusibahan, saha anu pertama urang nulungan? Tetangga ya, gaduh. Walaupun misalnya orang gaduh seorang pejabat, anak orang misalkan seorang pejabat, tapi jauh dari Jakarta, aya musibahan, orang gering panas tiris, nu ngajak ka dokter, tetangga urang. Walaupun orang gaduh putra, misalkan jalan kaya ada jauh, tetangga orang. Makanya cak Rasulullah, sahaja lamun iman ka Allah jeung iman ka Rasul jeung iman ka poe akhir, muliakeun tetangga anjeun. Salah sawios ulama besar namanya Hasan Basri di Kupah, Mesir. Suatu ketika dia itu sakit karena dia seorang yang baik budi kepada tetangga, sedangkan tetangga nanti seorang Nasrani. Maka nengoklah si tetangga orang Nasrani teh, nengok ke Hasan Basri. Ketika sedang dia menengok, dia melihat di pinggir temboknya itu
tembok antara dia dengan rumah Hasan Basri itu ada seorang misalkan kain lap basah, kain lap basah. Dilihat, perhatikan gitu. Remesan air. Jadi si kain eta teh keur nyaring cai. Sedangkan sedingdingna teh eta dinding itu teh bersatu dengan dinding dia. Pikiran, dari mana ini? Di belakang udah nggak ada. Di belakang itu diinget-inget. Di belakang itu adalah kamar mandinya. Rasa apa? Jangan-jangan ini kamar mandi saya yang bocor ke saya ini. Nanyalah, wahai saya, ini rasanya ini basah ini bocoran. Saya pikir ini bocoran ini bukannya bocoran dari kamar mandi saya. Kenapa saya nggak bilang? Kenapa saya nggak bilang ke saya bahwa kamar mandi saya bocor dan bocorannya masuk ke kamar saya? Untuk kurang nama. Nah, atuh pangrasa teu nyarios ka abdi yen kamar mandi abdi teh bocor ka kamar tidur abdi. Punten panglareskeun untuk urang bahasa urangnya bocor kamar mandi anjeun teh jauheun misalkan urang. Nah teh nyarios atuh. Ku mulia-muliana ngamuliakeun tetangga, Hasan Basri teh nyarios. Tos sabaraha lami jadi terus Nasrani itu. Tos 20 tahun. Kunaon aja teh nyarios karena saur Rasulullah Nabi kami mengajarkan bahwa barang siapa yang beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhir maka muliakanlah tetangga. Saya khawatir jikalau saya memberitahu kepada Anda bahwa kamar mandi Anda bocor, saya khawatir hati Anda menjadi sakit dengan ucapan saya. Duh, ini bikin kaki itu. Bikin kaki itu ku ngamulia-muliakeun tetangga selama 20 tahun teu nyarios. Kumargi sieun ngajaheutkeun kana mana ieu orang Nasrani teh. Eta padahal Nasrani. Nya gambaran di sadayana gambaran akhlak Islam teh bikin kaki itu. Urang ge saeutik sakedik atuh lamun di mana-mana can gaduh tetangga aya pacogrekan tong kapapanjangan da aya ngaran pacogrekan aya bae tos bae tong ditinggal kaawananana lebih baik urang kasayanana bae bilih tadi teh bilih urang teu ngamuliakeun tetangga bilih ngajaheutkeun manehna tetangga urang. Itu yang gambaran akhlak. Dikeun ka di surah ayat ieu Nasrani teh dapat Islam ku naon ku akhlak. Ku akhlak sehat. Ku hebat-hebatna ieu Rasulullah meningatkeun bahwa muliakeun tetangga teh adalah suatu hal yang baik. Bahkan itu disebut iman ka Allah berarti jeung iman ka poe akhir lamun jalma eta henteu ngamuliakeun tetangga gitu maksudna. Balikeun deui Quran. Kaduana cek Rasulullah henteu disebut iman ka Allah, iman ka poe akhir nyata jalma anu tara silaturahmi. Jadi ketepan saha jalma iman ka Allah jeung iman ka poe akhir perbanyaklah silaturahim. Silaturahim teh nempungkeun pabarayaan. Urang natangga teh sanesna mah aya saena. Kumargi naon? Urang bisa mengenal jeung tetangga. Alhamdulillah urang nya di bumi urang. Tiasa kenal jeung tetangga. Silaturahmi teh eta. Aya suatu acara pengajian syukuran diundang aku tetangga saha itu teh oh warga anu enggak warga baru ini
Jadi dia kenal sakomplek ieu mah kenal gitu. Misalkan 2 RT apa? Oh, Pak Anu lamun ayeuna nanyakeun teh, di mana bumina Pak Iwan? Oh, di ditu, mangga ku abdi dijajab. Benten deui di situ perumahan, banyak di satu perumahan. Di gereja tetangga teh apal. Nanyakeun Pak Anu di mana? Enggak tahu. Padahal tetanggana. Terjadi rumahna kebakaran atau napi terjadi rumahna kemalingan atau terjadi misalkan perampokan tak apa tadi tetanggana, padahal tetanggana teh kerampokan. Atau misalkan terjadi keributan, ya misalkan terjadi pembunuhan tak apa di tetanggana nanti. Banyak yang itu. Alhamdulillah kita mah jeung tetangga ge apa? Jeung tetangga komplek kita mah. Ini yang disebut kebersamaan kita apa dengan tetangga kita. Tetangga se-RT, tetangga se-RW apa? Kemudian kata Rasul lagi, barang siapa yang beriman kepada Allah, yang beriman kepada hari kiamat, muliakanlah tamumu. Lamun kedatangan tamu teh, Rasulullah, tamu datang teh jeung rezekina jeung rahmati Allah. Makanya muliakeun naon atuh di mah teh gaduhna naon cenah tamu. Atunya cai. Atuh syukur-syukur mun datang tamu. Misalkan warga itu rencang urang anu tos lama misalkan teman anu tos lama dongkap ka urang teh jauh-jauh misalkan di luar kota dongkap ka umi di samping urangnya nelpon cai teh meureun atuh hayu urang ngaliwat heula hayu urang tuang heula. Salah sawios memuliakan tamu adalah membahagiakan tamu kita. Da dongkapna tamu teh jeung rezekina jeung rahmat Allah. Demikian aya salah sawios riwayat suatu ketika Rasulullah kedatangan seorang tamu, kemudian disebarkanlah kepada jamaah. Barang siapa yang menghormati tamu ini, saya abdi. Di sana apa tamu teh kabumina salah satu riwayat sahabat. Di bumi nanti nyarios ka istri teh mah gaduh naon di bumi gaduh ieu makanan tapi cuma sakikeuna namun gaduh roti teh mah mung sakieu mung sahiji terus bae mah kieu mah terus aya tamu Rasulullah barang siapa yang beriman kepada Allah dan kepada hari kiamat muliakanlah tamu di sana kuat tos wae nama urang sariakeun makanan 2 piring keur bapak keur tamu nalika sabuhkeun makanan nalika bade tuan pareung menampu lilin jadi bapak mah tuangna tutuangan lah bohongan cepat kencing tamu wah biasa juga tuang makan padahal nu makan mah ngana ukur tamu anjeunna mah tah aya hareun dina piringan teh ieu mah ieu wajib jadina urang ngahormat seorang tamu. Dan pertama nyata iman dulu kepada Allah. Ari tos iman maka Allah percayakan Allah, percayakan perintah Allah. Dan segala rupa pasti bakal dilaksanakan karena orang percaya kepada Allah. Jadi pokok pangkal utama nama adalah iman dulu kepada Allah. Ketika orang lain misalkan orang geus percaya ka hiji jalma, lamun orang geus percaya ka hiji jalma, urang teh nitipkeun ieu. Abdi bade angkat ke luar kota, tos percaya teh da tos berarti bercanten. Ketika kita pergi ke luar kota, henteu hariwang di rumah teh sebab sudah ada orang yang dipercaya. Udah nitipkeun. Terus nitipkeun bumi percaya tanah yakin. Gitu juga ketika kita sudah percaya kepada Allah, yakinlah bahwa Allah lah yang memberikan rezeki kepada kita, yakinlah bahwa Allah yang melindungi kita, maka tidak ada lagi kecemasan, tidak ada lagi dalam hati kita prihatin sebab Allah menjamin kita.
Rezeki yang kita sekarang dapatkan itu semata-mata dari Allah. Maka ketika kita menimpakan rezeki kita, yakinlah bahwa Allah yang akan memberikan kita. Ya Allah yang akan mengganti. Allah yang akan mengganti harta kita. Yakinlah itu. Itu pakai yang iman dulu. Yang kedua, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wan faulil muslimin wa nafulil muslimin. Pertama, dua perkara yang lebih utama. Yang pertama adalah iman kepada Allah, yang kedua adalah bermanfaat untuk sesama muslim. Kunau bermanfaatna bil maqali, bisa jadi bermanfaat ke ucapan. Atau bil jahi, dengan kekuasaan. Bil jahi. Au bil mali, bermanfaat ke harta. Au bil badani, atau aku kekuatan badan, diri orang. Jadi bermanfaat untuk sesama muslim teh bisa jadi bermanfaat ucapan. Jadi ucapan-ucapan orang teh bermanfaat untuk orang lain. Jadi jangan sampai ucapan kita hanya sekadar ucapan yang tidak ada manfaatnya. Makanya kata Rasulullah, barang siapa yang beriman kepada Allah, dia barang siapa iman kepada Allah dan pada kiamat, fayaqul khaira aw liyasmut. Iman dia aja kamu. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari kiamat, berkatalah yang baik. Kalau tidak bisa berkata dengan yang baik, cicing, diam, tengok omong. Eta omongan eta teh bisa jadi tidak bermanfaat untuk orang lain. Banyak orang yang banyak ngomong tapi tidak bermanfaat. Bahkan bisa jadi omongan tersebut, ucapan tersebut menyakiti orang lain. Lebih baik diam, dia. Jadi lain berarti orang teh saya mah ngomong tesa tahun sekali, cicing, ucap. Lebih baik begitu daripada orang banyak ngomong tapi tidak bermanfaat atau misalkan menyakiti orang lain, lebih baik begitu. Sekali ngomong bermanfaat untuk orang lain. Jadi cerita kita teh atau ucapan kita tuh mengandung nasihat untuk orang lain, berguna untuk orang lain itu. Aubil jahi atau dengan kekuasaan. Kalau kita misalkan mempunyai kekuasaan, misalkan kita misalkan anggap sebuah jadi RT membantu orang lain yang membutuhkan. Siapa nih di antara warga kita yang sedang kesusahan, yang ayo kita bantu bersama-sama. Oh ini sedang sakit, apakah dia misalkan bisa berobat untuk ke rumah sakit? Oh tidak bisa. Oh kita membuat surat misalkan karena tidak mampu. Atau menjadi tinggi misalkan di luhurna misalkan seorang pejabat, misalkan anggota dewan. Jadi gunakan itu kekuasaan untuk membantu sesama. Jadi jangan sampai ke anggota dewan teh ari keur pemilihan ieu sobrog-nyobrogkeun, ari geus jadi ngumpul. Didatangan ku urang teh sieun dipenta. Aya ada ketika sedang kampanye mendekati warga, setelah mendapatkan jabatan takut menghadapi warga, takut dipinta. Ini jadi orang yang bermanfaat untuk orang lain, dia memanfaatkan ucapannya dan kekuasaannya semata-mata untuk kemaslahatan sesama muslim. Kekuasaan jadikanlah mumpung lagi berkuasa, bagaimana ini kekuasaan kita supaya bermanfaat untuk orang lain. Supaya ketika kita sudah tidak berkuasa lagi dan manusia tak ada batasnya. Aina jadi seorang pejabat, misalnya anggap seorang anggota dewan 5 tahun. 5 tahun kan terus aya. Jadi kan itu 5 tahun eta teh terus membantu sesama, membantu orang lain yang sedang dalam kesulitan.
Jangan sampai ketika kita sedang ada di puncak punya jabatan, malah jabatan tersebut tidak bermanfaat untuk orang lain, maka ketika kita sudah tidak menjabat lagi, orang lain tidak akan menghargai kita. Naon kamari kerja di jabatan, mapohkeun ke orang. Tapi ketika dia sedang mempunyai jabatan, kemudian jabatan tersebut dipakai untuk kemaslahatan sama muslim, maka ketika dia tidak menjabat lagi, tetap kita akan menghargai dia. Obil mali anu katiluna manfaatna teh ku harta. Untuk menjadi seorang dermawan itu tidak harus menjadi kaya dulu sebenarnya. Untuk menjadi seorang yang orang-orang yang memberi bantuan ke orang lain, menjadi orang yang dermawan, tidak harus menunggu kita punya uang banyak, tidak harus kita menunggu uang miliaran, tidak. Itu mah hati kita, hati kita. Kita punya uang, misalkan anggap punya uang 100.000, 50, misalkan untuk orang lain yang sedang membutuhkan, misalkan ada orang dermawan, ya orang-orang ke kita, tetangga orang teh abdi teu gaduh beras, menawi gagaduhan artos. Padahal di rumah teh kena gaduh 100.000 misalkan. Mangga atuh itu gaduh beras mah karunya. Ieu Kang mah itu karunya ibu itu teu gaduh beras. Gaduh atos sabaraha? Gaduh atos 150 ke ibu itu pengusikeun Pak. Kamu masih beras 50 ke urang. Tidak harus menunggu koyot. Kenapa? Karena orang banyak orang yang kaya tidak dermawan. Nah, gitu. Yang kedua, yang selanjutnya adalah obil badani kudirina. Harta teu boga, jabatan teu boga, atau kudiri urang we naon anu bisa bantu tanaga urang. Tanaga kita aya nu kerja bakti, yuk urang mah teu gaduh artos mah anu bodoh tanaga kerja bakti manfaat untuk orang lain diri kita teh teu unggul misalkan gaduh harta wae ku tanaga urang, tanaga ayo gaduh tanaga abdi mah insyaallah kuat kana mah yuk ayo ngabantu orang lain. Ini lagi kebutuhan, apa yang bisa saya bantu? Oh punten Pak, abdi teh kan ini. Itu hal-hal banyak yang kita bisa lakukan untuk bermanfaat untuk orang lain, agar kita menjadi orang-orang yang bermanfaat untuk sesama muslim. Bisa jadi dengan ucapan, dengan kekuasaan kita yang berkuasa, dengan harta kita, atau dengan tenaga kita. Nah, orang lajengkeun qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man asbaha la yanwi zulma ala ahadin ghufirallahu ma zana wa ma asbaha yanwi nusratal madlumi wa qada hajatil muslimi kanat lahu ka ajril hajati wa umrati. Rasulullah, barang siapa yang pagi-pagi tidak ada niatan untuk menganiaya orang lain, mendolimi orang lain, maka Allah mengampuni dosanya pagi-pagi. Kemudian barang siapa yang pagi-pagi dia berniat dalam hati kita, dalam hatinya untuk menolong sesama muslim, untuk menolong orang yang terdolimi, dan memberikan bantuan ke sesama muslim, maka pahalana ieu jalma teh ka ajri hajjati wa umrah, seperti haji jeung umrah. Tuh pahalana pagi-pagi teh abdi teh teu nya teh tuh aya perasaan amek misalkan kamari teh
aya misalkan aya jalmi tanya can mayar hutang ongkoh janjina teh ayeuna geus sabaraha poe geus janjina saminggu ayeuna geus 2 bulan teu mayar keneh wae kenok nah teh misalkan itu dek nagih isukan mereka nagih amek misalkan dek diamek bae da teu mayar-mayar sudah lupa karena janji tapi dipikir deui misalkan dek nanaonan kitu akeun bae merencan bogaeun kana bencana bogaan beureun keun geus bogaan mayaran eureun deui tah teu niat rek nagih hutang teh misalkan da karunya teh bisa can boga hutang teu aya kapaniatan mah tah ieu teh ku Allah dihampura dosana teh anu tadina niat ngamek jadi teu jadi teu niat moal keun bae meureun can bogaeun kemudian anu subuh-subuh pagi-pagi teh boga duit ya mudah-mudahan we aya jalema anu perlu pertolongan atanapi amun aya jalema anu gagaduhan karepet misalkan teu boga beas boga saya simpenan artos ieu bisi mah ieu simpen bisa aya anu pengamen bisa aya jalema nu jajaluk ieu pesikeun artos aya diposkeun ini buat orang yang pengamen ada orang yang membutuhkan ini datang ke kita ini ada uang nih atau ada makanan tah pahala nanti gede ini ibarat orang teh haji jeung umroh amun kitu teh ibarat haji jeung umroh untuk pahala haji teh ternyata gampang ya untuk mendapatkan pahala haji jeung umroh teh ngan kitu we dina kahiji dina subuh-subuh teu aya paniatan eta hiji jalema ngadolim ka sasama anu kaduana niat dina hatena eta jalema teh rek nulungan jalema anu didolim atawa rek nyumponan hajatna sesama muslim tah pahalana teh saperti pahala haji jeung umroh mudah-mudahan sakedik ieu anu teh sadiudugikeun sia aya mangpaatna ya ternyata orang teh aing ngaos teh ku ruang riungna sarasna nama ibu anapun hasilna nama nyangakeun ka Allah teh nyuruh ke urang teh Rasulullah nyuruh ke urang teh mencari ilmu ruang riung di majelis taklim bahkan cek Rasulullah sajelma nu ngalangkahkeun sampean ka majelis taklim eta teh salaka tariqon ilal jannah seperti perumpamaan jalma anu ngalangkahkeun kaki nuju kana surga man salaka tariqon ilal ilmi salakallahu tariqon ilal jannah barang siapa yang berjalan dalam mencari ilmu maka seolah-olah dia berjalan menuju surga mudah-mudahan orangnya kalebet tadi teh mudah-mudahan naon perkara anu didugikeun ieu sing alap mangpaatna mudah-mudahan urang sing istiqomah di tahun yang akan datang tahun 2024 kita mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kekuatan iman dan Islam keluarga urang sadayana mudah-mudahan keluarga sing diparenjangkeun yuswana sing disarehatkeun kula wargi urang para putra urang mudah-mudahan janten urang kali anu saleh anu saleha mudah-mudahan sing aya mangpaatna kanggo dirina kanggo orang lain mudah-mudahan sakai deui ieu kumpulan urang di majelis taklim ieu sing jadi saksi yen urang riung-riungan teh nya riung-riungan pangaosan urang sadayana mudah-mudahan ku Allah dijaga di yaumil kiamat sing tiasa riungan deui sing tiasa urang kumpul deui sinareng jalma-jalma anu saleh anu kaing kanikmatan ti Allah Subhanahu wa taala disarengkeun sedang para nabi disarengkeun sareng para alim ulama sinareng jalma-jalma anu saleh amin ya Allah ya rabbal alamin sakitu anu kapikahatur mudah-mudahan saya manfaatna wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.